Jai, cita-cita yang jadi naon? Jadi polwan, Bi. Atuh di erok ada polwan meureun, Jai. Nya nya. Maaf mau terus ketang, Bi. Ya Jai, nya teuing mah yang jadi polisi, mending jadi polisi tidur maneh. Ngeunah, digaji heueuh sare wae unggal poe. Nya Bi, arek ah. Ah, apa ka budak Mang Uta teu? Nu mana? Si Neng Ai geuning. Nya apal atuh kumaha deh? Ngadenge beja ek dikawinkeun cenah isuk. Mak nya Bi, pan karek ge asup SMA si eta mah. Ih, pun ngadenge cenah beja kacilakaan atuh teh budak. Anu bener Bi. Heeh. Wah. Lain tapi eta kacilakaan kumaha nya? Katenggara kon itu di jalan. Aing teh. Bi memang konsep nama kacilakaan teh katengarnya. Tapi henteu di jalan Bi. Nya aya wae Bi aing. Ampun teuing. Bi, aja remedial wae sih dina pelajaran bahasa Inggris. Mantak ke gerajai, terus we diajar maneh teh. Eta ge terus Bi diajar angger we geuning remedial wae. Terus we hayo. Gaya lama bosen ieu gurang remedial maneh. Nya nya Bi. Ide alus tah.